بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو إلى الأسماء. وَعِلَّةُ الْأَسْمَاءِ يَاءٌ وَآلِفٌ فَنَحْوُ قَادٍ وَالْفَتَى بِهَا عُرِفَ إِعْرَابُ كُلِّ مِنْهُمَا مُقَدَّرٌ فِيهَا Wa'illatul asma'ilan utawi elate piro-piro isim iku ya'un ya wa alifun lan alif. Fanahu qadin mangka utawi umpamane lafal qadin wal fata lan lafad al fata biha kalawan illat iku urifa den kina waruhi yanahu qadir. I'rabu kulir utawi i'roban saban saban sawiji min huma saking qadin wal fata iku muqaddarun kang den kira-kira akan fiha ing dalem ilah walakin nasba qadin tetapine nasabe lapad qadin iku yazharu zahir ya nasba. Wa illatul asma'i ari elat dina pirang-pirang isim ay ayil illatul lati takunu fil asma'i ari huruf elat atawa ari elat anu ayah dina pirang-pirang isim eta yaun ya wa alifun sarang alif. Janten di mana-mana aya isim ditungtungan ku harap elat nu kitu dinamian isim muqtal. Ngan huruf elat mana teh nyata huruf elat alif atanapi huruf elat ya. Tah di mana-mana aya isim kari-kari diharap elatan ku alif atawa ya dina tungtungna maka nuk itu dinamian isi mu'tal. Fanahu qadin wal fata mangka ari contoh nu seperti lafad qadin wal fata sareng lafad al fata eta urifa ka uninga eta contoh seperti lafad qadin sareng al fata teh biha kuharap elat. Jadi lafad qadir sareng lafad al-fata eta teh contoh isim anu ditungtungan ku harap elat. Qadir ditungtungan ku harap elat ya, al-fata ditungtungan ku harap elat alif. Ta ieu teh beda huruf elat teh beda namina oge. Upami isim anu ditungtungan ku harap elat ya maka dinamian isiman kus. Nukuma tarikna isiman kus teh kulusmin mu'robin akhiruhu ya'un lazimatun qoblaha kasrotun. Setiap isim mu'rob anu ditungtungan ku iya lazimah anu kasroh sakobla na. Ta eta disebutkeun isim mankus sapertos lafad qadin asalna qadiyun sukunkeun ya'na janten qadi
in patepung sukun dua ya sareng tanwin buang ya na tetepkeun tanwin janten qodin lantaran ia maharap elat ai tanwin maharap soheh. Nah jalan tanwin maka disebat harap apan baris sing emut kana ta'ribna tanwin ten nunun sakinatun zaidatun talhaku akhirul ismi lafdhon wa tufarikuhu khaton wa waqfan yata nun anu sukun jadi panambah nu aya dina tungtung kalima isim dina ucapanana ngan sok pisah dina tulisanana tanemawi di dieu disebatkeun ayeuna harap lantaran asalna mah harap. Kumaha upami aya isim mabni ditungtungan ayeuna ku harap elat. Ku harap elat iya bari kasroh sakoblana. Tapi eta mah mabni entong disebat isim mankus ari kitu mah sapertos lafad allazi. Allazi teh tungtungna teh iya tuh teh. Bari kasroh sakoblana. Bari eta iya teh lazim. Ngan peda ayeuna dina isim mabni tong disebatkeun isim mankus. Eta mah isi mausul lafad alladzi mah. Atanapi isim anu akhirna alif seperti alfata entong disebat isim mankus alfata mana jantung tungna sami ngarengkol oge. Eta mah isim maksur. Atanapi aya isim anu ditungtungan ku iku iya ngan peda iya na teh henteu lazim kakapeungan aya na teh. Sakapeung eta iya teh aya, sakapeung eta iya teh teu aya. Sapertos mana isim tasniah tingkah nasob. Pan ciri nasobna teh ku iya. Sapertos ra'aitu gulamaika. Eta tungtung lapat gulamai teh iya. Sanes kaf, da eta mah idopat. Gulamai kana ka. Eta idopat. Jadi tungtung lapat gulamai mah sanes ka, tapi iya. Ieu tungtungna teh iya. Tapi eta iya teh sakapeung ayana teh dan nalika rofa mah teu aya gulamaka nalika rofa mah. Nah eta mah tong disebat isim mankus deui. Atanapi eta isim teh ditungtungan ku iya bari lazim iana teh tara lesot ngan pedah samemehna teh sanes harkat kasroh tapi sukun seperti mana dzabiyun eta ge tong disebat isim mankus eta oge. Nah janten isim mankus teh ta'rifna setiap isim mu'rob anu ditungtungan ku iya anu lazim bari fatah sakoblana sapertos lafad qodin asalna qodiyun sukunkeun iya na jadi qodin patepung sukun dua iya sareng tanwin buang iya lantaran iya maharap elat tanwin maharap soheh li'anna hadfa harfi ilatin aula min hadfi harfi sahihin karna saenyana ngabuang harap elat leuwih utama daripada ngabuang harap anu sohe maka buang harap elat janten qodin. Nu kadua contohna tadi teh lafad alfata isim mu'tal teh lafad alfata ari alfata isim naun eta alfata mah isim maksur disebatna teh. Kumatarikna isim maksur wa dhabituhu kullu ismin mu'rabin akhiruhu alifun lazimatun layinatun. Dhabitna atawa ta'rifna isim maksur teh setiap isim anu mu'rab anu ditungtungan ku alif lazimah layinah. Alif lazimah layinah lazimah tetap teralesot layinah ternyata eta alif anu aya dina huruf wa ya huruf ilah wal madi sumali ni waz ziyadah alif mad fata paneta dipanjangkeun dua harakat alif rengkol entong teh cekolot mah atawa alif bingkeng al fata talapan al fata contohna al fata teh isim maksur lantaran alfata teh isim mu'rob bari ditungtungan ku alif lazimah tur layinah gitu. Alfata kumaha lamun seuk aya kalimah ditungtungan ku alif lazimah layinah tapi dimabnikeun entong disebat isim maksur sapertos lapad mata. Lapad mata tungtungna eta sami cara lapad fata alif layinah lazimah.
Tapi etama ada isim mabni itu disebutkan isim maksur. Atanapi ayah isim menutung-tung na iya al-qadi itu disebut isim maksur pada etama isim mankus. Atanapi isim menutung-tung na alif bari alifna guer lazimah. Jadi alifna teh kakapengan ayahna teh. Sakapeng mah jadi alif, sakapeng mah jadi iya. Sepertos dina isim tasniah tingkah rofa ja'a zaidani tangkentungna teh alif teteh dina zaidani teh eta mah tong disebut isim maksur atanapi aya isim anu tungtungna teh alif tapi alifna sanes alif lainna seperti lafaz sohroa. Eta mah sanes isi maksur. Qauluhu wa illatul asma'i. Janten di mana-mana aya isim ditungtungan. Janten di mana-mana aya isim ditungtungan ku haraf illat ya atau alif ditungtungan ku haraf ilat ya atau alif maka dinamian isim muhtal maka dinamian isim muhtal upami haraf elatna ya upami haraf elatna iya disebat isim mankus disebat isim mankus upami haraf elatna iya disebat isim mankus anu ta'rifna tadi tengah ayat ya guratan di tengah wal awalu yusama mankuson serat nu serat hartosna we hartosna sakur-sakur isim mu'rob hartosna sakur-sakur isim mu'rob anu ditungtungan ku iya lazimah anu ditungtungan ku iya lazimah anu kasroh sakoblakna anu kasroh sakoblakna seperti lafaz qadin seperti lafaz qadin asalna qadiyun asalna qadiyun asalna qadiyun sukunkeun ya'na sukunkeun ya'na janten qadin sukunkeun ya'na janten qadin patepung sukun dua ya sareng tanwin patepung sukun dua ya sareng tanwin maka buang tanwi, maka buang iya, maka buang iya, janten qadin, janten qadin. Upami haraf elatna alif, upami haraf elatna alif, upami haraf elatna alif disebat isim maksur disebat isim maksur anu ta'rifna sakur-sakur isim mu'rob sakur-sakur isim mu'rob anu ditungtungan ku alif lazimah layyinah
ku alif lazima layinah. Contoh al-fata, contoh lafad al-fata, contoh lafad al-fata. Ahem.